Dukung terus channel yang subscribe, ku like, subscribe, serang tombol lonceng notifikasi supaya selalu semangat ngadamel video wayang. Nah, pamitos 20.000 subscriber bakal ayah giveaway si cepot. Pamitos 200.000 subscribe bakal giveaway wayang golek satriaan di tiap sasi akhir bulan. Hayu urang ngomong mulai budaya Sunda khususnya wayang golek, bunga majengken iya channel. Hatur nuhun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ya amah bade raskin bakalan wayang Satria Widan ini pesenan Ega. Pesenan Ega Cimulai. Egan Cimulai. Ayo wayangna ayeuna ku apa bade di raskin Egan ye. Acana ngelanjut wayang ieu abah bade ngadatangna ye kanu diajar anu diajar dalam ucen di Sukabumi padalang ka ieu tah sakantosna digambaran kieu tah ieu kan diraut di ucen ye. Kami meninggal mah kang Ucen mah ieu teh langsung ka dieu. Kadana ieu ka dieu heula, ieu gambar burung teh ka dieu, manuk. Tah engke nembe ka dieu. Tah ka Kang Cecep, Kang Cecep sami eta. Ieu Kang Cecep tuh. Terus di warna teh sepertos kieu Kang Cecep. Terus kami ka Kang ka Pian di Garut. Pian di Garut. Ya, Pian seperti di gambar harap ya, bisa atau di bakalan teh di gambar. Iya, sang paling dite kena sami. Nah, Kak Wilajeng Kak Pak Ramli anu aya di Batam, anjeunna oge sami hoyong ngembangkeun seni wayang golek nu aya di Jawa Barat. Saur nanti di Batam teh seueur warga Bandung pencinta wayang golek teh aya teh ayeuna tergugah juga hoyong ngadamel wayang saur. Tah kieu Pak Ramli supros kieu. Kamari Pak Ramli ngadamel Bima. Tah ieu kedahna sasupingna kedahna kieu. Ai Pak Ramli mah juga Arjuna ka dieu kitu teh. Tah eta nu lepatna di dinya. Terlepat sih saya saras nama tadi, namun kedah nak iya tah pemimpinan mah itu tah para mulit tah nggak iya ko apa ini bade dilanjut iya sakantosnya digambar tah perhatoskeun ieu ngadorong pesona ya.
terus di ukir terus ya, tanamnya di garis Kang Ucenta, iya ya, Kang Ucenta iya. Dan udah sebatkan ku abah teh iya Kang Ucen kamar itu. Kang Cecep, sami Kang Cecep. Tuh Paramli sepertos kieu Paramli hebat Paramli sudah usianya ada 60 Paramli ya semangatnya semangat muda aturan ke iya Kang Dalang Jajang Suhanda di Bogor kumaha damang Kang Dalang selami te iya te kontak-kontak ya kemana wae kita ke Dalang Atep ya kumaha samporita terus ayah Kang Atep. Salam ke Pak Haji Tatang waya di Cibuluk Cikajang Garut maksudnya saurna teh tadi teh salam cenah ka Pariman tos dirugikeun Pak Haji. Ah, si anak bandel kurang mana si anak bandel Cianjur selalu nomor satu anak bandel dah.
Wildan Bogor, Kang Jajat Cilok Lockdown, Ciamis, Kang Erwin Ciparai, anu linggina caket Giri Harja, Kang Erwin, tambah Kang Erwin. Iya nuga duwa yang iya, Egan Cimulait. Hadinya segera itu. Oh, iya ke Jawa Timur, ke Jawa Timur. Kang Mas Ismoyo, apa kabar Kang Mas Ismoyo? Kang Dali Kuningan, Kang Deni Pasir Jati Ujung Berung, Nurdin Majalengka. Oh, Kang Ana Cimahi. Kumaha Kang Ana? Dia nama rajin Kang Ana teh cenah bade pesan wayang. Kang Ana terhilap dia eta saha eta teh nya hoyong ada mau hoyong diajar teh. Oh eta Kang Sujana, Kang Sujana Kuningan. Kang Sujana Kuningan. Terhilap ke pengrajin wayang eta Dadan, Dadan Moker. Dadan Moker. Sang Asep Setrasari eta kumaha ya tong ngagitar wae atuh lah. Mendingan ngarawat tiga abah ya. Anu hiji pemain gitar Dadang Moker, anu hiji pada mau gitar.
Tah, Kang Cecep, yo, Kang Cecep terhobi dengan Ramo Satria. Iya, Kang Cecep ya, Satriana ya. Kita lanjut ke bagian muka. Thank you.
Satria Purna nih. Satria Purna teh Pak Ramli seperti ki Pak Ramli. Nah, perhatoskan ke Pak Kabaraya-baraya Abah dulu di Al-Lajar tak upami upami video maka dia ngebuang upami video maka dia itu ditahan ku jempol paling di
Tak ada lang hujan aya di Sukabumi ta. Maksud apa teh eta? Teh ieu maksud apa teh? Ieu teh si manuk ieu teh ngahiji sareng ieu ta. Jadi Kang Ucen mah dilempengkeun ka di manukna di hatapeun ieu ta kedahna mah ieu teh nyambung sareng ieu ka di ta. Upami ieu nyambungna sareng ieu. Itu Kang Dalang Ucen. Dari wadah mah tergantung kahoyong aya wadah mah mangga sama telangkung. Oke ye diteraskeun kana ye. Iya badai di batik mangga, badai di rantai mangga, potos rantai ya. Iya kada di seragam pun iya sareng payung. Itu takang dalam ucen. Tak panginten kayak sehiji deh ka pangarsa Parambi. Eta Bima teh kadah ngangge ieu tah Bima mah ari pangresa Parambli mah langsung ka dieu jiga Arjuna kitu tah eta tambihanna namanya kadah ngangge ieu sigana teu eta mah salangkung nama mangga wae variasina mah teu langkung eta mah tah panginten kitu penjelasan ti Abah
dina tutorial ye abah mung dinten ieu mah mung dugi ka di teh dilanjut deui kana pengukiran dinten ieu mah ditutup heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.